Mad, kemana? Bingung urang ngahaja arek ka maneh ieu teh. Amat penting dia. Biasanya bing gerarudat we di imah para rusuh. Jadi orang ngadurudat di urang di dia. Orang ngobrol. Aduh, bing, sebenarnya mah keur lieur ieu teh kolot awewe geus tarekaan kawin, urang teh kudu kawin sabulan deui. Sarua mad urang ge nganggur enggak peucing we di imah loba bayareun coba pusing. Kumaha carana nya kudu menang duit dina jangka sabulan. Aing mah kieu urang jelema pinter. Jelema pinter kumaha? Dukun. Nomor togel gitu. Heeh, gitu. Ah ya di daerah dia. Aya orang apa? Aya kiai sugan we. Ayo atuh lah. Aya. Ayeuna, ayeuna ayo lah. Yuk. Kieu Pak Ustad, rencangan abdi bade nikah si Ahmad teh bingung cenah di mana dijarakan sabulan. Bade hoyong eta we ka Pak Ustad. Hoyong acis ku zaman ayeuna lah Pak Ustad anu gampil gitu. Oh, maneh teh ka dieu teh rek neangan anu kitu. Muhun. Jadi ai Ustad mah nu kitu mah teu kirang apa jang lah. Kumaha enak mah lah. Ujang aya hiji imah ku Ustad dibere nyaho. Tanyakeun ka dinya lah. Ai masa nu kitu Ustad alhamdulillah teu nyaho naon oge. Oh iya Pak Ustad. Lain Ustad istilahna fanatik ka nu kitu. Nya. Tanyakeun we aya hiji imah di dinya. Sok eta mun anu ngarti mah. Da Pak Ustad mah teu ngarti. Ya atuh Pak Ustad hampura atos ngaganggu Pak Ustad. Abdi bade ka bumi anu tadi ka Pak Ustad taroskeun teh nya. Nya, mangga Pak Ustad nya. Ah, jung. Teangan we imah mencil di dinya da ba Ustad mah teu nyaho nu kitu teh. Nya, Lain Ustad fanatik ka nu kitu. Sok teangan we. Mangga Pak Ustad. Sok, nah. Kadang dulu sugan di luar mah pasien atuh. Juga itu keluar. Ya, ya. Ini kopi dibawa ya? Ah, sok sih. Oh, ya, ya. Sugan pasien ka dieu. Ya. Tah, ieu cenah mah imahna mad. Buntu pan. Kamarana punten-punten atuh. Kang, punten Kang. Abdi bade ka bumi eta nih si Abah nu sok mere anu ayeuna teh. Abah Jarot, Kang. Ka dieu lah tuh, ka dieu lah. Cicing di dinya. Mun Ka dieu, ka dieu, ka dieu. Engke ieu mah. Kang. Sehat, Kang. Alhamdulillah, cager. Terang bumi Abah Jarot teh Kang. Anu sok ngajampe kitu lah, anu sagala rupa tiasa teh nih. Kapan iya, orang asisten lah. Atuh kitu kasih Abah. Ah, kebenaran Kang. Mat, ieu nya asisten. Nya kalarasan pisan kitu mah Kang. Si Abahna aya teh Kang. Aya si Abah monggal poje, tapi dinya boga duit jang urang. Gampang Kang, masalah eta mah geus disiapkeun ku abdi oge engkeun we disarengkeun sareng si Abah. Da ayeuna mah hese atuh misa-misa kieu mah geus peuting. Ya, ya, kasih Abah lah. Ya Kang. Mat. Ieu mah salah salah gampang. Oh, atuh. Terima jasa-jasa kieu mah bener juga na ieu mah. Mana si Abah teh euy? Parkolek. Oh, itu geuning aki-aki teh. Si Abah sih. Wah, hei. Wah. Bah. Aya naon sia? Atuh. Aya naon sia? Tuh kasihan, Bah. Aya laki. Laki duaan. Oh, sia ka jero. Nah, Aing udang, aing udang. Oh, udang. Heuh. Aduh. Ganggu aing hes. Sia tuh ka jero ah, dia nu loba pikiran ngahalulang gitu. Hei. Kang, ajaran lo atuh. Ada tuh buru itu mas. Dulu mana mat. Eta eta mah lah baur. Oh, Bah. Assalamualaikum, Bah. Eh, wah nyebut assalamualaikum sama mah ngerti mah ngaheun. Punten Kang ya. Punten, Bah. Maksud maneh ku aing geus kenyaho. Maneh gara-gara awewe maneh geus loba hutang. Ayeuna maraneh kade rek naon ka aing? Hah, aing perlu naon? Hayang naon? Maraneh sok ngomong ka Abah. Sok, hayang naon maneh? Rek jaman ayeuna apa arek muja rek naon sok? Tah nu eta bah nu jaman ayeuna teh nih ya. Nu keur usum. Nyari kitu mah tuh bah kaleresan da ai kudu muja mah abdi kumaha hayang nu jaman ayeuna we atuh nomor teh ning. Oh, hayang nu kitu jaman ayeuna. Jabari lah. Tapi mat ye kuring boga asisten, boga majikan. Kira-kira maneh boga mahar sabaraha? Seimbang teu jeung ieu, jeung hasil kuring. Berarti mah teh mawa duit kan teh meureunan. Keur maraban jurig naon teh di dieu. Oh, ai masalah eta mah gampil bah, tos dipersiapkeun ku abdi ge sareng abah sareng asisten. Da jurig oge di dieu kedah diparaban. Ah, ari kitu aman geus ngarti mah. Keun, kuring urang gawean nu kitu patut mah lah babari ieu mah. Saimbang we jeung ieu na. Astagfirullahaladzim, di imah Bah Jarot asa garaneng. Dah, aya bae ikut campur. Ah. Tah, ieu geus kaluar ieu nomornya. Cuk bawa ku sia. Tong dibuka di dieu, tong buka di jalan. Di mana maneh muka eta di dinya. Omat tong gaul di teuing asal cukup we keur maneh ka awewe keur maneh marutang. Geus eureunnan. Ulah marasang deui. Ya, Cuk. Bawa balik ke itu. Bah nya. Sok doakeun ku Abah. Sing harasil. Bah. Ya. Kenapa gitu mah? Oh, gitu. Bah, sing di dieu. Kang ieu Kang, Kang geus abah saha nu Kang ge tos aya di dieu. Oh, nya tuh. Ageng tapi lumayan lah. Oh, nya nya. Nya. Nya tuh bah hari kitu mah bah teu pisan nya. Abdi bade pamitan heula. Bade uih heula nya. Teu nya bah nya. Sugan we nu nguruskeun abdi tadi dinya. Juk lah, sing harasil maraneh. Nya nya, mangga mangga. Kanal bah lumayan gitu. Gancang buka tuh goblok sia teh sabaraha gede henteu. Lah tuh bah, apa ieu kertas kanal. Oh, buka. Oh, bah. Lumayan bah. Itu di 15 keneh eueuh. 80.000. Lumayan. Lumayan ya. Nah, kemarin biasa wareh. Jangan nguseup sawareh ya. Meuli bako sawareh. Nguseup kurang sawareh ya. Menyan menyan ulah po menyan. Menyan. Jangan nguseup sawareh ya. Heeh, aku masih awe lah. Heeh. Nu puguh mah aing ya. Kayak molor deui lah. Nya tamu aing geuingkeun deui aing. Heeh. Nya. Nah, pas nonton Capek Channel, tong hilap, komen, subscribe, dan klik. Atur nuhun.